teneng kieu. Lahan tapi ka teneng. Wani karena bener, sieun karena salah. Ah, kulahan di dunya mah. Kumaha name teh Gusti? Ngeunaan ka pamimpinan ditingali tina kacamata agama ceuk anyeun leuwih era. Pelebah mana erana? Cobi, paling cai mangga. Nanging sate acana jisim abdi ngajawab pertarosan si salira urang ngadamel heula MOU. Naon kasepakatan? Naon MOU teh? MOU teh memorandum of understanding. Oh. Gaul ieu. Moanya dina wayang aya MOU, da wayangna ayeuna. Jaman Kiwari ulah modern wayang. Lamun baheula mah eueuh MOU. Aya gitu, aya ge MOU. Urang ngadamel MOU ceuk bahasa Indonesia urang ngadamel kesepakatan. Atuh bae dieuna ceuk bahasa Sunda urang papaitan heula. Urang perjanjian. Papaitan kumaha? Margi anu ditanyakeun ku salira ngeunaan ka pamimpinan ditingali tina kacamata agama. Sedengkeun anu naros ka jisim abdi salira salaku pamimpin. Ima bilih katerangan hukum agama ieu bilih nyinggung ka salira naha bade bendung atawa nepi moal. Cobi kulan. Kumangke. Ulah. Sanes kumangke. Laras. Pan papaitan heula. Papaitan heula sanes kumangke. Tadi dia seueur anu lepat teh. Seseueurna jami kumangke tapi kedahna engke kumaha? Eta pasea kulan eta perjanjian. Emutan heula tapi engke kumaha? Ulah kadohong tong. Alah deg-deg atuh deg-deg. Lain deg-deg-deg-deg da agama ge nyarek. Leuwih hade maneh jempe jeung tibatan loba omong kaituna pipasiaeun. Da jempe oge ibadah lamun kaituna sili tonyok. Oh. Jempe ge ibadah geuning jempe ge. Moal kaula moal amak, moal benu, moal sakali deui moal benu, moal nista maja utama moal benu, moal cak. Cak cius cius cak. Oge jeung cak sagala rupa. Takang Pati pilih kasinggung moal benu moal cius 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 lah deal deal jadi ya, satu, dua, jadi bebas ayeuna mah ieu perjanjian jadi pertarosan teh ngeunaan ka pamimpinan ditingali tina kacamata agama pelebah mana isina bener kieu Gusti cobi kula masih keneh emut salira naon dina mangsa salira diistrenan jadi raja di nagara naon jisim abdi mah masih keneh inget dina mangsa jisim abdi dilantik jadi senopati di ieu nagara atuh kakang pati ge tangtos masih keneh emut dina mangsa dilantik jadi patih di ieu nagara apan urang teh sadayana disumpah disumpah maka jeung diungkulan ku kitab sagala rupa kumaha sumpahna demi Allah. Lah, moga jeung mah moal Allah. Naon? Moga jeung mah moal Allah. Nah, naon kitu? Jiga agama Islam we maneh. Kumaha dalang belegung? Dalangna Islam aing Islam meureunan. Dalangna Kristen aing haleluya. Beberannya dalangna Islam. Demi Allah. Setiap demi Allah tingawitan tekad ucap lampah urang kudu dengan nama Allah luar tina dengan nama Allah disebatna jalir janji leres bener tah jisim abdi badana roskeun upami jalir janji ditingali tina kacamata agama kumaha hukumna nya dosa dosa doraka doraka bener tah kantun ngemut teh urang ana salaku pamimpin naha tega rakyat dipimpin ku jelema doraka gara-gara janjina teu bara rupi ya laras kulah ulah ingkar janji ah margi teh sakedik dina jaman Kiwari jamaah hayang jadi pamimpin nganyukupkeun neangan untung tina enteng neangan kasempatan tina kasempitan mukmak makmak pribadina tanpa malire kana amanat penderitaan rakyat eta kula leres teu kawas dina mangsa kampanye pan urang teu ngadakan deukeut ka rakyat leres pisan
dina mangsa kampanye mapan urang teu ngadak-adak bageur ka rakyat, leres berehan ka rakyat, mere kaos ongkoh adeh leuhung lamun alus mah da henteu diangete tilu poe geus belel tiga kulamu diangete dipake teleun ngeuna ngadon panas ngadon arateul ya ranjem pake teh kalaka dol lobet dina mangsa kampanye mapan baligo pagede-gede pakasep-kasep nu tara make kopeah geus dikopeah ya bari janji muruluk ka rakyat kumaha janjina aku akan membela wong cilik aku akan membela wong lemah punten kadang-kadang geus ngejedog jadi pamimpin teu eling ka rakyat para roho kurang naon tarik teuing sa ngomong teh hareupeun sa hayuneun raja nah atuh atos perjanjian harus teuing pokal teuing anjeun ngomong make filter apan tos perjanjian tadi tos cak tos papaitan tos lain nanaon lain nanaon sia batur mah eueuh nu wani ngomong kieu bulan batur mah eueuh nu wani ngomong kieu hareup raja oh jadi batur eueuh nu wani ngomong raja hareupeun kieu hareupeun kieu hareupeun raja eueuh nu wani ngomong kieu hareupeun raja bener eueuh nu wanieun bener tah mengpeung aya nu wani cicing jempe calik calik cilok ngomongan nu wani teh sieun ditewak maneh mengpeung lineuk pek tewak aing nah kuring salah ngomong kieu da kuring mah ngomong teh berdasarkan data-data yang otentik berdasarkan kenyataan berdasarkan realita jeung dilindungi ku undang-undang bebas mengeluarkan pendapat di muka umum sapanjang teu ngarugikeun negara jeung bangsa laras kitu pisan kula iya ulana basa ulana raya se kasinggung salira Gusti seutik aya nyeureut kula aya kagores teh untung geus papahit teh mun jeung papahitan dipecat di kana aing pasti tah kitu Gusti ieu mah isin mah tak isin upami ditinggal tina kacamata agama senopati oh siap dipecat siap da eta tarik teuing ngomongna senopati dipecat siap bagja aing boga senopati mun kieu sugan tarik dipecat boro atuh kulah bagja aing boga senopati mun kieu bulan hareup ditaekeun gaji ku aing yes iya enjing ka kuningan salian tinaek gaji wayahna anjeun ayeuna diangkat deui salian ti senopati wayahna anjeun jadi penasehat pribadi kaula wayahna dieu nagara maneh kudu jadi ustad jadi naon nepi ka geuna seuri kitu jadi kulit aduh aya ustad gondrong naon ieu teh walah Gusti damang Pak Ustad keke naon ieu teh seuri atawa nyeung seurikeun tuh cobi beda seuri jeung nyeung seurikeun lamun nyeung seurikeun mah ngaledek ka aing geus terus terangi kaula mah nyeung seurikeun nah mah nyeung seurikeun turun darajat belum turun darajat kumaha dina senopati jadi ustad keke tina senopati jadi ustad turun darajat bener ceuk saha ceuk kaula aduh dupi ka Kang Pati uninga hartina ustad naon nya apal apa bener cik ari ustad naon kaula teh pati pasti apa hartina ustad simuhun naon ustad simuhun ah ustad mohon hartosna naon oh ustad sarana ge apa hartina ustad teh tukang ojek lin tukang ojek masanes ustad tapi Usman Usman ya ustad teh hartina beh dieuna hartina guru padahal leuwih teh eta ai Kakang Pati tiasa nulis syariatna ti saha ti guru tu geuning eta tiasa maca ti guru tu geuning tiasa nulis ti guru tu geuning tiasa ngetang ti guru tu geuning leres kulan moal aya presiden
moal aya menteri, moal aya gubernur, moal aya bupati, wali kota, camat, lurah, RW jeung RT tanpa syariat mah aya guru. Tuh. Nu matak taekeun gaji guru teh. Amin, kulan mudah-mudahan taekeun. Da ieu mah tibalik aya gaji dewan nepi ka apung-apungan, kabeuli naon, aya guru motor ge ngiridit. Motor gebek juga sedangkan maju mundurna hiji nagara ditangtukeun ku dunia pendidikan anak ari dina pendidikan aya guru matak taekeun guru teh aduh gusti lain gusti mikir eta mah hakikatna kang ya Allah dibalik balikeun ku urang ayeuna luar biasa guru teh geus ngabahas nagara jeung bangsa lain cukup ku dua urang jeung tilu urang. Ngabahas nagara jeung bangsa kudu ngaliwatan sidang paripurna sidang gede. Kosae, janten kaula aya kepentingan anu leuwih penting nyata ngeunaan ajen inajen ieu nagara. Kosae, Fatih kaula, karep sae. Apa yeun deui kana? Teu sangka Ki Adi luar biasa. Batok bulu eusi madu. Hah, luar biasa. Elmu dugi ka kitu. Bisa ngomong kitu Bu Guru ti saha? Ti Bapak Kades. Saha Bapak Dria wahana? Nu kaset pula. Nya nu ganteng ning. Jiga uing keur ngora kitu dah. Beres. Nun. Janten aya kapriyogian anu langkung penting. Bener, perkawis. Cobi kulan meureun maneh duaan apal yen ieu nagara jamul duit pateng nagara anu adidaya nagara gede nagara anu dipikah hormat ku salarea nagara adikuasa hiji nagara anu dipikah hormat di satatar madya desa tongboro sifatna manusia nalah dewa oke ngahormat kana kerajaan kaula leres sarera kaula rek nanya lamun aya hiji nagara anu ngahina ka nagara urang rek kumaha sikep anjeun lamun aya nagara anu ngadon ngalunturkeun wibawa jeung komara nagara urang rek kumaha sikep anjeun duaan pati jeung senopati. Eh cing menta jawaban anu pernah anu loyo jeung hate kaula kumaha lamun aya niji raja nya eta anu ngahina ka nagara urang karep anjeun rek kumaha duaan senopati kumaha lamun aya raja anu ngahina ka aing ieu ka ieu nagara Gusti Prabu cobi kula upami aya raja anu ngahina ka nagara urang opati jiwa raga hayang nyawa kadengkeun kasalametan jeung harga diri bangsa beres ulun edan-edanan kaula alah Gusti ngamuk abdi dah moal ngantek edan-edanan kadang-kadang edan nyaan abdi mah yeuh demi nagara sareng demi nagara demi bangsa nah saha anu geus wani-wani ngahina ka nagara urang saha aya raja anu ngahina secara teu langsung ka aing raja mana raja tatanga sabeulah ha nagara mana nagara Amarta nagara Amarta bener kekekenaha nagara Amarta bet ngahina tara-tara apa mana nagara Amarta nya terang atuh belah mana pai dituun ti Wulanu eta mah lain eta mah jauh-jauh eta mah lemur eta mah lemur atuh nagara Amarta teh upami teu lepat rajana teh nyaeta Prabu Yudhistira tah geuning apa eta tu geuning ari Yudhistira teh kalebetna teh Panawa ari Panawa teh aya 5 anak 5 lalaki wungkul disebutna teh Pandawa eta anak 5 lalaki wungkul disebutna Panawa lamun awewe 5 Pandawi
Oh bener. Laras. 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 Lamun anak panayagan panakoh. Anak panayagan. Jadi kahiji Yudhistira. Kadua Bima. Laras. Jangkung gede. Suanten lagi gagah. Geleger. Katilu. Katilu panengahing Pandawa namina Arjuna. Pangkasepna model abdi eukil. Ngan teu gondrong. Kaopat tah nu kaopat sareng anu kalima mah Kemar. Saha upami teh lepat Upin jeung Ipin. Bagus koy. Nama tu kartun kulan. Eh, nakula sareng Sadewa. Tah eta. Iya, da baheula mah teu ngaranana teh Darman jeung Darmin teh. Ngan geringan digenting Atang jeung Ating. Aman jeung Amin. Kitu Gusti. Ka ieu ngahina kumaha? Ngahina tak urang-urang Pandawa, urang-urang Amarta. Ngahina kumaha? Meureun apa nagara Amarta sataun sakali di nagara Amarta sok dihayakeun hajat. Hajat. Hajat naon? Hajat bumi. Hajat bumi dan bangunan, pajak eta batuh. Hajat di mah. Hajat. Lajeng tah dina hajat urang-urang Amarta dina sataun sakali kabeh raja-raja di satatar madya desa dionang ku urang-urang Amarta. Leres. Unggal taun leres. Tapi naha ayeuna dina hajat ayeuna Panawa tong boro-boro ka aing ngonang ngabejaan ge henteu. Padahal aing raja nu panggagahna dengeku sia. Wah, saya wah, paur gelas pepeus tilu tuh. Rokok tinggal ka banyur kulan. Waduh, bayangkeun ku sia, dewa ngahormat ka aing. Raja-raja ka aing ngahormat naha aing geus Yudhistira aing teh dihormat. Laras. Harga diri. Harga diri nagara urang dikamanakeun, ha. Laras, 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 laras. Ngerti? Laras, laras, laras. Sobi laras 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 Gusti laras sobi ka hare-hare hare-hare ka aing nepi ka ayeuna nepi ka beres hajat ka aing teu ngabejaan asih Yudhistira teu basa teu carita nada yang nge SMS daya nge BBM Allah waduh janten ka aing teu ngabejaan teh sikula aja geus nganggap enteng nganggap remeh ka aing. Si Yudhistira. Jadan wayahna pikeun nemongkeun ka sakabeh raja-raja di satatar madya desa. Lain si Yudhistira laku ratu mulku. Lain si Yudhistira nu panggagahna tapi aing nu panggagahna. Negara urang. Urang jajah nagara Amarta. Urang rebut nagara Amarta. Temongkeun ka satatar madya desa. Iyo beres. Dieu hati-hati teh. Iya, beres. Satuju pisan. Aduh, anjir cilaka. Aya kasieun. Naon cilaka? Perang teh meureun. Alah, make jeung sieun. Di nagara Amarta teh aya si Bima. Tah eta kula. Enteng. Kecil. 5 menit beset wae. Ya, eta mah. Nyaleung si Bima, kumaha lamun anakna apa Gatot Kaca? Naha? Gatot Kaca teh sakti. Langkung sakti. Leuwih jago ti bapana. Gatot Kaca teh. Urat kawat, balung besi. Kulitna geseng. Si Gatot Kaca teh. Awakna ge wajah. Da eta we lamun Kii si Gatot Kaca mah lain kaluar Ci Kii. Kaluar naon cing? Naon oli? Rambutna ge ram kawat. Buuk lagi senar huntuna paku tujuh bayangkan jok cileh lagi keluar lagi si template itu si Gatot Kaca teh material nam dikali ribu-ribu teing tenang tenang dan sanggup tanjir ngancur ke negara Amarta sanggup si Yudhistira lepahan gua oleh hayo siapkan sedanten walau dia pala tam-tama hancurkan negara Amarta
temongkeun yen aing panggagah dari jagat raya Pramudita. Tong diantep. Heh, Umang. Saek banget. Ancurkeun Amarta. Emongkeun ka setetar Madia Desa. Aing aing nu panggagahna, aing nu pangjagona, raja ka raja nagara Jambul Dwi, Pak. Heh. Teu ngeunah aing ku Si Yudhistira. Saek banget. Idit, saek banget-banget. Iraha? Ayeuna blebug. Tong dingkekeun. Saek banget-banget-banget. Rupina bawa dingkekeun di Rampung Daud tutas pangadiga bade ngabantun pasukan bawa pasukan sacukupna ancurkeun panawa saek banget-banget. Lugain miraya lumunur wiwit tinilai yang rana. Lugain miraya lumunur wiwit tinilai yang rana tinira. Simap di kepada permios Gusti Prabu. Dik, gra ini telah kira rumah Pak. Nangin di simap di pada sanuk-sanuk kapalaku hula. Naon? Margi kangaranan perang. Sadayana bakal jadi algojo. Teu dipaehan bakal maehan. Maehan. Teu salamet berenan cilaka. Teu kapiheulaan. Ima pilih. Di simap di. Tetangga dia ngan saukur bugang na wungkul eta napi balik ngaran abdi hapunten ka salira Gusti Prabu tina samudaya kalepatan ageng simawonten ali bile aya saur anu teu kaukur basa anu teu ka haja bilih nyinggung kana perasaan kalbu salira nedatawaku pete ayeuna di simabdi bade islah tuh. Sami-sami senopati dihampura ku kaula. Nuhun ngeran. Kaiji kitu kaduana. Omat. Bisi abdi maot ngawiat pun bojo. Pun bojo disi mabdi aina teker ka kandungan. Sabara bulan? Nuju sasihna. 8 bulan? 3 tahun. Lekama daging jadi. Ayo mana pamajikan teh ngandung naon? Ngandung maksud jeung tujuan. Itu Gusti. Oke, Oma tu pami abdi maot mi hape punini. Nini mana? Simuhun. Kekeh punini teh hayang dipangmeserkeun lejing. Aku masih aku masih. Ayo ini. Warna naon lejingna? Hayang pink. Sok bra geuna rumah Pak Permios pisanakeun kurang. Permios ngiran bro modar seancur amarta kuaing sir poena. Yeah.
Laras kula. Panasaran aing ka si Bima. Tangtos kula. Panasaran aing ka si Gatot Kaca. Jadi anu mah sieun. Ijen jeung aing. Sabab aing hayang ngabuktikeun kadigjayaanana teh dua jilebe. Jaja pangawasan aku aing sia. Hei, sedanten walat dia balat tam-tama hangkut buta hangkut buta. Pasukanana cuma tapi hatur Gusti diterima calukan batur-batur. Oke bos, ayo siap bukti kumah di gitu-gitu siga hayam pelung. Iya teh gaya Gusti mode mode naun. Iya teh gaya mohek mohek sumuhun abete anak pang. Pang naon? Pang goreng patut. Ah, goreng pang gedingna. Kumaha maneh? Salukan batur-batur. Oke, bos. Ada. Urut wasit urut tadina. Hey, my brother everybody. Come here. Come here. Let's go. Let's go. Kemon. Kemari. Kesindang iye. Kesini. Meni kelen. Kadieu. Kadieu. Kadieu keles. Kadieu. Asia ada raunan. Aduh. Kadieu capung. Aduh muka aing lempes. Kahujanan tadi beurang. Laras. Wah lempes euy. Cobi di servis deui atuh. Servis dulu ah. Laras, kadok jeung servis. Alah, dika ngebul kitu bulan. Aduh. Ah. Ya sampai panyepel. Rujit goblok. Biar rujit tapi heuras. Biar rujit jadi kemar. Semaka pihatur Gusti diterima. Bulan diterima. Maksudnya? Diterima. Sakitu tarik kita. Oh, sumuhun. Kerengalamun. Naon cina? Si Aji kongko sumuhun. Diterima belegu. Ari batur nanya teh heuk jawab. Coba eta teh dosa. Lamun batur nanya teh dijawab teh eta teh dosa. Nya. Teu meunang kitu. Pan aing ge ngajawab ajing. Ceuk nunungan teh ditarima ajing. Kalau kau ungut-ungutan. Disangka dakwah aing. Naon cenah ceuk? Astagfirullahaladzim. Asia budeg aji. Ditarima belegong. Ditarima cerita kulan sebetulnya. Denge meren. Oh nuleres. Inna lillahi wa inna ilaihi roji'un. Bapak maneh maut aji. Lain bapak aing maut belegong ditarima. Bu iraha maut na aduh jaji aduh. Ayah keneh tujuh meneng. Eueuh nu modar aji. Aya kulan eueuh nu modar belegu. Belegu geuweuh nu modar.
Otos dua minggu mautna. Aduh anjing, aduh anjing. Parah anjing, parah anjing. Parah anjing. Geus tong diceungceurikan ih. Nya kadinya. Anguran mah doakeun. Tuang rama cing ditampi iman Islamna. Kumaha sia we anjing? Tah kitu amin gitu. Aduh anjing. Parah anjing, parah, parah. Parah ieu mah ya. Kunaon maotna teu damang heula? Eueuh nu modar. Oh, liver. Aduh anjing. Aduh anjing, parah, parah anjing. Eueuh nu modar anjing. Anjing, eueuh nu modar anjing. Atuna sanes wawartos ka abdi, dai liver mah gampang. Ceuk bapa kades oge liver mah ubarna teh ku hahanyiran. Aing ge nyaho. Heeh, bener. Ngan eueuh nu liver. Ish. Hahanyiran. Heeh, anjing aing ge nyaho, ngan eueuh nu modar, eueuh nu liver. Ish. Hahanyiran. Sanes hahariringan kade. Hahanyiran. Mode ku belut. Ku harmis.